لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة والملك لا شريك لك إن الحمد والنعمة والملك لا شريك لك. Pergi haji ke tanah suci, memenuhi panggilan ilahi, bersihkan diri, sucikan hati, menghadap Allah Rabbul Izzati, tinggalkan negeri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Anu kubri pados dihormat Bapak Dewan Pengaturan Masjid Al-Muhajirin, Bapak Dindir, anu kubri pada hormat Bapak Koordinator Wilayah Putra Timur, mobil khusus Koordinator Blok C Bapak Agus Junjunan. Oke, anu kubri pada hormat Al-Mukarram Bapak Ustaz Alam Permana selaku pengurus Dewan Masjid Indonesia Kecamatan Rancaikek, sekaligus Ketua Tanfisiah NU Desa Cilegon Rancaikek, Lodi Sumping Pak. Ia masih Pak di Masjid Nebah Arami Maklum. Mudah-mudahan nokobanana kita berkah Pak. Amin. Oke, dahilah Bapak Ustaz Denny selaku sekretaris Nahdlatul Ulama Desa Cilegon, Lodi Sumping Pak. Nahdlatul Ulama atau Kapanana. Oke, bapak-bapak, reng-rengan DKM Masjid Al-Muhajirin Al-Kubra Allah dimuliakan. Pertama-tama mangga urang panjatkeun puji saudara syukur urang kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina wangnu ayeuna qudrat Allah Subhanahu wa taala urang biasa riung kumpul amrok lomo dina raraga sejak tolabul ilmi. Mudah-mudahan niat urang satolabul ilmi ngahilangkeun kebodohan diri urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sapertos anu patos diagendakeun dina jauh-jauh hari Bapak DKM ieu salah sawios kadeudeut ka urang sadayana reng-rengan pengurus Dewan Pengaturan Masjid Al-Muhajirin anu mana sakedap deui urang lebet ka stasiun Zulhijjah. Panginten kami etangan mah kantun etangan sabaraha dinten deui nya kana kaping hiji teh. Pangarsa DKM ngarencanakeun lebih-lebih hari ka urang sadayana mobil khusus pengurus anu mana mungkin ditunjuk panginten selaku
panitia pengurusan dan penyembelihan hewan kurban. Alhamdulillah dina Idul Adha anu ayeuna 1440 Hijriah di lingkungan Putra Kobaring Timur Masjid Al-Muhajirin perdana panitanya baritanya di masjid dia menyembelih anu tahun kamari mah alhamdulillah oke masih menyembelih, cuman tempatnya masih ala kadarna nyaeta di sekretariat. Nah alhamdulillah dina tahun ayeuna sok sanajan masjid kacan rekse, alhamdulillah antusias warga masih aya kanggo penyembelihan anu mana insyaallah kanggo pengurusan disangakeun ka para pengurus DKM. Nah kukituna supados urang dina ngelola ataupun dina ngurus eta hewan kurban sesuai sareng aturanana, kukituna maka urang kupikeun urang sadayana oke pasti dugikeun ku pangarsa Ustaz Alam sakantena panita dina agenda nu ayeuna kuh bilih direng-rengan aya patarosan-patarosan salami kegeduhan pengalaman gitunya, maka biasa paminta langsungkan jawab ya biasanya Ustaz pados langsung upami di dapur lalu biasa sok ada hilang gitu kurang langsung ya diskusi pamintanya upami terkait pemaparan atau di perjalanan. Nah begituna dina agenda ngomongin ayeuna nyaeta utama kurang kupikeun kurang sadayana pemaparan ataupun presentasi perihal pengelolaan hewan kurban. Anu terakhir paling dari acaranya da intina dina winu ayeuna pokona presentasi ataupun pemaparan perihal kurban. Begituna sepanos penyekelong kana waktu sinar kehormatan disangkeun ka Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qaddarana bil jama'ah wa nahana 'anil mufarraqah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. فقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات الآية. وقال أيضا في آية أخرى فصل بربك وانحر الآية. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من كان له سعة فلم يضحي فلا يقربن مصلانا. وفي حديث أخرى فليمت إن شاء يهوديا وإن شاء نصرانيا. Al-hadis makna wallahu a'lam bimuradi. Puji beserta syukur semoga orang sami-sami panjatkeun ka hadirat Allah Rabbul Ghafur. Shalawat wa salam mugia salamina dicurah limpahkeun ka panutan alam ani habibana wa nabiyyana wa sayyidana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka kulawargina, ka para sahabatna, ka para tabi'in, sinaran tabi'atna tundugikeun ka urang sadayana. Anu mudah-mudahan urang termasuk umat mantena anu nginginkeun syafaatul uzma jaga di yaumul qiyamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu kuparibados ti hormat pangarsa kasepuhan Bapak Ketua DKM kalih jajaran. Oke, Bapak Korwil kali hereng-herenganana dari unsur pemerintahan di atasan dulu ke bawahan anu aya di
putra Gading Timur anu pribadi sepi hormat, para kesepuhan, para wargi-wargi anu aya di ieu tempat anu pribadi sepi hormat, oge rekan simkuring, sahabat simkuring, wargi simkuring, Bapak Ustadz Deni anu pribadi sepi hormat, Bapak Ustadz Mobil anu pribadi sepi hormat. Sarayana jamaah wargi-wargi Masjid Al-Muhajirin anu pribadi sepi hormat, kalayan mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wargi-wargi alhamdulillah atas izin Allah sababilah qudrat iradat mantenna ngalakukan wasilah apa ngersa ketua DKM pribados dina ieu saah tiasa bermuwajahah sareng sadayana alhamdulillah ditepakeun deui sareng wargi-wargi nu aya di Putrako bari aya dina kaayaan sehat walafiat. Mudah-mudahan urang tepangna, mudah-mudahan urang mempelna jantan asbab wasilah Allah ngaluksurkeun rahmat sareng barokah ka urang sadayana. Anu salajengna urang di Bujang Enggal wae margi waktos deui kada usapan maksudna langkung tina jadwal bahaya dina pangosan kayak lemburan. Benten orang langkung dina ngobrol gitu nya dina ngaos mah langkungan tina jadwal terhadap para rubuh ngobrol kuliah. Tah pangintenan urang di Bujang Enggal wae pribados dina ieu kesempatan ngalaksanakeun tugas khidmah pribados anu kalasan tadi diuningakeun pribados panginten isi kibum di DMI Kecamatan kalarasan di bidang sosial pribados nada tawakuf anu kasuhun mobil khusus ka jajaran pengurus DKM bahwa DMI teu acan tiasa ngabantusna naon pangresa nada hapunten kasadayana tina naon rupi keterbatasan abdi sareng rengrengan. Oge pribados pangintenan ngakhidmat di Nahdlatul Ulama ranting Desa Jorgo nya kitu keneh teu acan tiasa ngabantos anu langkung nya hadirna pribados na ieu kesempatan semata-mata insyaallah mudah-mudahan sudah bentuk khidmah pribados di DMI sareng Nahdlatul Ulama ngakhidmah kangge umat. Mudah-mudahan pribados sakedikna tiasa ngagugurkeun tugas sareng kewajiban DMI sareng Nahdlatul Ulama. Panginten anu tiasa sakedikna masihan gambaran bil khusus dina perkawis pelaksanaan ibadah kurban eta bahasan tentang fikih kurban. Margi dina ibadah Rasul wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbal. Setiap amal yang tidak disertai ilmunya maka amalnya ditolak, tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sieun teuing urang capek ngaluarkeun waktu, ngaluarkeun tenaga, bahkan harta hoyong ibadah, tapi karena teu didasarkan ku ilmuna terlepi karena pamaksudanana sabab teu sesuai sareng aturan. Maka ketika orang bade ngalaksanakeun apapun ibadahna sebelum prak ibadah siapkeun heula ilmuna sakamampuan urang. Luar biasa alhamdulillah program di DKM Banten dina bawah pimpinan Panglesa Kasepuhan luar biasa. Ieu sebagai buktos tanggal waler mantena pangintenan kangge umat anu aya di Putrako ayeuna bade mayunan kurban sigap ti ayeuna urang persiapkeun naon wae anu urang kedah dijalankeun kumaha aturanana supaya terpagadrung sareng aturan syariat. Nah pangintenan urang ngawitan wae hapunten pribados nukeun widi bari ngadat kahijina ame pribados teu tunuk di kawitan tina kurban itu pengertian kurban. Nah pangintenan di dieu tiasa diuningan ku bapak-bapak
Peribados moal panjang teh ngabahas sekilas wae panten ke urang dipertajam dina diskusi menawi pengertian kurban. Nah, kurban adalah jenis hewan tertentu yang disembelih mulai hari nahar 10 Dzulhijjah sampai akhir hari tasyrik 13 Dzulhijjah dengan tujuan taqarrub, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Upami dina bahasa kitabna dina fikih klasik adalah ismul lima yudbahu fi ashri Dzulhijjah ila ayyamit tasyrik bi niyyati taqarruban ila Allah. Eta pangintenan. Jantan kurban teh jenis hewan tertentu yang disembelih. Jantan nu disebutkeun kurban mah hewan teh tos disembelih, Pak. Upami hirup keneh teh acan disebut kurban. Neme calon hewan kurban. Kurban mah tos beres digeresel disembelih neme eta disebutkeun kurban. Kitu ge lamun mencitna kaping 10. Mun mencitna kaping 8 mah komo jeung ayeuna mah teu jadi kurban, kajen niat tak kurban itu Allah. Nah, dina kaping 10 ge henteu asal kaping 10 pan pergantian hari teh pami dina tahun Hijriah mah maghrib. Berarti maghrib teh tos masuk kaping 10, mulai takbir teh tos dina kaping 10 Dzulhijjah. Mun mencit didinya eta ge teu kalebetkeun hewan kurban. Jangankan mencit dina maghrib tos subuh kaping 10 Dzulhijjah. Nah, tapi teu acan nyorang waktu, teu acan terbit matahari terus sabadana terbit teu acan nyorang waktu yang cukup dipakai 2 rakaat salat dan khutbah. Waka digeresel mencit eta ge teu acan kalebetkeun kurban. Kalebetna hanya sedekah biasa, sedekah sunnah. Janten waktosna ge kurban mah ditangtoskeun. Begitupun hewan oge ditangtoskeun, teu asal-asalan. Kurban kunaon cenah kurban teh ku hayam mah. Hayam sakanang dibeujit kabeh. Teu kalebetkeun kurban, pami sapengertian ieu. Nah, salajengna urang lajengkeun menurut mazhab Imam Syafi'i, hukum berkurban itu adalah sunnah ain bagi yang tidak memiliki keluarga, masih single, masih jomblo, eta mah sunnah ain. Ieu hukum asalna Pak. Lajeng kangge anu memiliki keluarga, anu terus berkeluarga, eta mah sunnah kifayah. Dalam arti dijelaskan sunnah kifayah adalah kesunahan yang sifatnya kolektif, di mana salah seorang anggota keluarga ngalaksanakeun kurban maka gugur kemakruhan dari anggota keluarga yang lain, henteu makruh gitu. Nah, eta pangintenan dina kurban. Salajengna kurban anu tadina hukum asalna sunnah bisa berubah menjadi wajib apabila ku sabab nazar. Nazar aya 2 Pak, aya nazar hukmi, aya nazar syar'i. Nazar hukmi apabila bapak-bapak nuju nuntun domba lajeng aya nu naros, Pak bade ka mana eta nuntun domba? Tah bade ka masjid. Kangge naon Pak eta domba teh? Kangge kurban. Itu ucapan seperti itu ada 2 pendapat ulama. Yang satu menghukumi bahwa ucapan seperti itu masuk kategori nazar, maka kurbanna janten wajib nu tadina sunnah. Pendapat kedua itu lamun yang berbicara menjawab pertanyaan itu adalah orang awam yang tidak tahu hukum kurban, maka eta henteu jadi nazar karena ketidaktahuannya. Hiji, kaduana mutlak bade awam bade alim ketika menjawab pertanyaan orang nuju nuntun domba, nuju nuntun sapi, bade eta sapi eta nu kangge naon mun disebatkeun kangge kurban langsung harita keneh janten nazar. Pindah hukum nanti sunnah jantan wajib ku sebab nazar. Kadua nazar aya nazar syar'i. Nazar syar'i mah ceuk bapak teh kieu, lamun saya naik pangkat, mun saya naik gaji, mun anak saya kawin, maka saya nazar haji ayeuna rek kurban. Itu nazar. Eta mah mutlak langsung jantan wajib kurbanna ku sebab nazar. Dilanjut. Nah, salajengna syarat berkurban. Kurban menurut syariat memiliki beberapa ketentuan yang harus dipenuhi. Hiji, hewan yang dijadikan kurban tergolong jenis an'am, binatang ternak, yaitu unta, sapi, kerbau, dan kambing. Tah anu sah diangge kurban mah ieu Pak.
onta, sapi, munding, sareng kambing. Hayam mah teu kaji. Gening sana aya, sok aya geningan nyebatkeun lamun teu mampu kurban sapi, teu mampu kurban munding, teu mampu domba, teu mampu embe ku hayam. Kumaha eta maksud mah nya kenging pahala, tapi sanes pahala kurban, pahala sedekah dan utama itu mah. Mun urang moal kurban ayeuna atung ke dina lebaran teh minimal nyiapkeun meunceut hayam we saaya-aya. Pasak harita keneh sayogikeun kangge masihan tuang jalmi-jalmi anu pulang tina salat Idul Adha. Pan mantep Pak. Agung padilahna salah satu seperti itu. Janten sanes berarti mewakili kurban bisa menggantikan sapi jeung nu sanesna ku hayam. Nya teu mungkin Pak. Da karena aturan lagi seperti itu. Nah, salajengna jenisna atau hewan anu bari kurban nanti unta sampai ke kambing teh boleh jantan, boleh juga betina. Bilih di urang sok otomatis dianggap karena biasa di mana-mana keumumanana anu janten kurban teh jalur. Bilih dianggap lamun kubikang mah teu sah kurban, padahal aslina mah sah dan boleh, Pak. Asal ulah anu nuju hamil. Gitu. Itu pun ikhtilaf, ada pendapat walaupun dhaif, ada yang membolehkan ku binatang, ku hewan anu kurban anu betina walaupun sedang hamil, hanya pendapatnya lemah. Jadi pada dasarnya kurban itu henteu mesti ku jalu wae, ku bikang ge teu sawios. Hanya ketika berbicara utama mana jantan dan betina sudah jelas utamanya, afdolnya yang jantan. Tapi ketika ditanya boleh atau tidaknya kurban dengan hewan yang betina, hukumnya boleh. Bahkan bisa jantan alternatif ketika aya jalu tapi jaluna begung, atau aya nama tapi tak cancumpon syaratna, maka lebih baik ku ayeuna hewan anu betina tapi terus mencukupi. Salajengna ketentuanana untuk jenis domba harus sudah tanggal giginya terus poel 2 gigi serina. Upami teu acan maka teu sah kurbanna. Pada usia setelah 6 bulan ataupun mencapai usia 1 tahun meskipun belum mengalami kondisi demikian. Untuk jenis sapi dan kambing kacang harus sudah mencapai umur 2 tahun. Sementara untuk jenis unta disyaratkan mencapai usia 5 tahun. Nah, yana dina poin anu kadua. Janten ketentuan sapi, domba, kambing, unta, kerbau sah dipakai kurban apabila sudah mencapai umurnya. Yang mana upami ku umur minimal lamun domba 1 tahun masuk kaduana. Lamun kambing, sapi, kerbau, kerbau usia 2 tahun masuk katiluna. Lamun onta usia minimal 5 tahun masuk ke 6 tahun rata-rata. Eta ketentuan lamun ku tahun Pak. Yang jadi permasalahan hiji urang teh tarang ngukut domba, kadua meser lagi urang ti bandar sanes di petanina. Dan masalahnya lagi petani teu ngadaptarkeun dombana ka Dukcapil, janten teu aya akte kelahiranana Pak. Gitu. Pan susah, ieu tos sataun apa acan domba teh? Pan teu aya Pak, sugan ku petani teh dituliskeun oh domba ieu lahirna bulan anu tanggal saru pan henteu. Gitu. Pan susah. Maka solusinya upami tahunna majhul teu uninga urang tahunna di sabaraha tahun domba nyata alternatif nu kadua tinggali gigina. Lamun tos punglat gigina 2 maka itu sudah memenuhi persyaratan disahna diangge kurban. Janten teu asal-asalan ulah ningali sapi wah gede yeuh, domba wah jangkung gede. Entong eta wungkul memang itu salah satu kriteria, tapi eta mah henteu matak janten sah jeung teuna. Urusan ageng jeung alitna mah gitu. Nu kedah urang detil itu ketentuan sahnya tadi lamun ku umur domba mah 1 tahun masuk kaduana minimal, lamun kambing, sapi, kerbau 2 tahun masuk ketiga, unta 5 tahun masuk ke-6. Namun ku umur lamun teu apal umurna tadi tinggal gigina.
Nah, maka ketika meser hewan kurban kedah disarangan sareng ku apa-apa. Sabab di bandar ketika orang naros, Pak punten ari ieu domba, ari ieu sapi atos cumpon teu acan, sadar ge atos Pak. Moal nyebutkeun teu acan. Pan dagang adalah sanes sadayana atunya mungkin kebanyakan punten teu nyebatkeun sadayana teu pisan-pisan. Da teu salit seueur pedagang anu jujur ge. Hanya abdi tikawit ngurus hewan kurban dugikeun ka ayeuna teu acan kantos mendakan anu kitu. Bahkan ada salah satu dari pedagang itu ketika ku abdi didesak dipertanyakan, "Pan saya mah dagang sapi, saya mah sapi mana apa dijual?" gitu. Nah, maka penting kangge urang ketika meser sapi, meser domba kadah paham aturan ieu. Lajeng 1 ekor kambing hanya boleh dijadikan kurban untuk 1 orang mudhohi, pihak yang berkurban. Sedangkan 1 ekor unta, sapi, dan kerbau mencukupi untuk 7 orang yang berkurban. Jadi 1 domba, 1 kambing itu hanya untuk 1 orang. Sapi, kerbau, unta itu maksimalnya sampai 7 orang. Sanes 7 orang. Misalkan teh ajangan mubin di dia saya kurban sapi ku sorangan, oh tuh saya ulah maksa kudu tujuhan gitu maksudnya Pak. Eta mah maksimalna boleh sampai 7 orang. Adapun kurang dari itu silahkan, ngan lebih teu kenging gitu. Bilih ke panitia ternyata di urang teh sapi untuk ngan ayat 5 orang misalkan. Aduh, kamanan yang 2 deh. Ketika memang uangnya sudah bisa untuk membeli 1 ekor sapi, udah 5 orang. Terkena maksa dulu tujuan. Tiasa wae nu 5 orang eta teh udahlah pan urang aya 2 deh sisa ya boleh. Urang hadiahkeun lah kerajengan mubin ieu mah ya. Nah, gitu boleh. Gitu. Terus eta pangintenan katilu. Kaopat hewan kurban tidak mengalami cacat yang dapat mengurangi kuantitas daging atau anggota tubuh. Kualitas dagingnya atau anggota tubuh lain yang bisa dikonsumsi dengan demikian tidak mencukupi hewan yang terlalu kurus, terpotong telinganya, pincang kakinya dan lain sebagainya. Nah, terlalu kurus sehingga nya sate kulit itu jeung tulangna wungkul eta teu sah. Sabab urang butuh dagingna kurban teh. Keur naon tulangna wungkul mah paling payu ke tukang seblakon gitu. Salajengna terpotong telinganya, telingana potong eta oge teu sah diangge kurban. Misalkan awalnya mah utuh, ngan begitu dicanda ku panitia ka dieu ngait kana pager. Maklum di dieu mah seueur beusi deui. Tah ngait kana beusi dukeun ka soeh telingana potong. Maka eta domba teu sah diangge kurban, panitia wajib ngagentosanana. Salajeng pincang kakinya eta ge sami. Pincang baik bawaan ataupun memang karena insiden. Bisa jadi ketika keur nurunkeun sapi ngajlok, begitu luncat teu beneran ti kosewat semplak potong we suguna. Sapi teh saha eta keturuan tergantung nurunkeun saha. Lamun panitia nurunkeun panitia kudu ngagantian. Lamun anu nurunkeun bandar berarti itu masih kene bandar. Nantak aman panitia tong pipulueun nurunkeun bisi sapi ti kosewat jeung keturuan. Nah, calingnya panitia masing nepikeun ka dicang-cangna. Komo panitia dadae kanan mah pokona mah beli di kandang, urusan di kandang kade urusan saya. Nya ari tanggal walar mah mangga. Ngan dikhawatirkeun bilih ternyata terjadi sesuatu yang tidak diinginkan, naudzubillah min dzalik, maka wayahna eta panitia kedah ngagentosan sapina 22 juta pawarsa. 23 juta, 25 juta panitia panrungkan atuh. Nah, sareng seueur oge insiden-insiden anu teh hal-hal anu lain di antaranya perlu gitu. Tah eta peryogi diperhatioskeun ku urang. Salajengna penyembelih atau mudhohi, penyembelih atau wakilnya. Jadi penyembelih itu bisa mudhohi atau wakilnya. Harus niat kurban saat menyembelih. Sedang kurban nadar tidak disyaratkan niat. Kangge kurban anu sunat mah disyaratkeun
maka kedah nganiatan ketika proses pemotongan itu. Nu nganiatanana tiasa mudohina, tiasa wakilna. Wakilna teh saha? Sanes panitia nuju nyembelih mah nya eksekutor, jagal. Tah gitu. Maka ketika bedog digereselkeun dina hate nawaitu ada sunnatul udhiyati sunnatan lillahi ta'ala. Bade mudohi mangga, bade eksekutor mangga. Ngan sur abdi lebih aman, lebih ideal nu nganiatan teh mudohina. Sabab lamun penyembelih kan kudu fokus karena sembelihan. Jangan mikiran niat komo sapi 7 orang. Waduh, nawaitu ada sunnatul udhiyati anfulan aina itu ngageresel-geresel dan mikiran ngarana gitu. Janten si mudohi teh ngajajar dirinya bari ningalikeun proses sembelihan teh pasihan damel sok niatan. Eksekutor ngageselkeun golokna mudohi nganiatan. Nawaitu ada sunnatul udhiyati sunnatan lillahi. Lanjut. Nah, ieu niatna. Janten engke ieu tiasa ku panitia didamelkeun milih mudohi teu hafal, diseratkeun dan engke dipasihan hiji-hiji dina teknisna. Niatna upami kangge nyalira nya tadi henteu diwakilkeun, langsung ku mudohi nawaitu ada sunnatul udhiyati an nafsi lillahi ta'ala. Upami diwakilkeun ku penyembelih nawaitu ada sunnatul udhiyati an fulan, an Zaid, an Amar, an Bakar jeung sanesna. Lillahi ta'ala. Tah eta panten kangge niat kurban. Lajengkeun urang percepat margi tos salapan geuning teh ya. Ieu teh aya 3 sesi sama-sama pangarsa. Moal kadugikeun sadayana ayeuna dijamin ya. Cacat yang ditolerir dan bermasalah dalam kurban. Nah, salah satu dari syarat hewan kurban adalah tidak memiliki cacat yang dapat mengurangi daging atau anggota tubuh lain yang dikonsumsi. Semisal buta sebelah matanya, komo jeung 2 anak mah hiji wae buta mata sapi teu sah diangge kurban. Ini berdasarkan hadis Rasul. Peribados nyandak tas sanesna naon Pak? Eusina aya kitab, aya penjelasan tentang sembelihan, aya bedog oge. Lalu teh gagabah ngeureun abdi nuju mogal bedog. Aya tambang oge, ge bisa ditalian ge. Nah, di canak tema sanana bisi pajarkeun abdi teu aya sanadna gitu, teu jelas mana sandaran mana referensina. Insyaallah berdasarkan salah satu aya. Ngan moal dibaca da moal kaburu maca ieu wae ge atuh setengah jam ya. Gitu. Terus penyakitan ayeuna kan tahun kamari aya PMK. Ayeuna cenah aya isu cek dokter hewan teh penyakit hati. Ting hasut ting rian. Ting naon penyakitna? Eta jeung satu kayak penyakit hati segala gitu. Gitu. Dan aya penyakit ayeuna oge cenah aya nu diwaspadai ada penyakit dalam hatinya. Nah, tapi penyakitna anu memang parah gitu. Anu sehingga ngaganggu tadi karena kualitas dagingna sehingga berkurang dagingna sehingga ayeuna kualitas jadi teu sae. Tah eta ari ukur kitu mah salaresna mah hatena wungkul misalkan sok aya geuning kadang-kadang beres sembelih teh katanya buruk hatena tapi dagingna mah aman insyaallah sekedar sah-sah kurbanna kan Abdul tidak ya jelas tidak tapi kan orang susah ningali mengidentifikasi sapi gering jeung henteu teh komo nu teu apal mah gitu nya tapi usahakeun semaksimal mungkin orang usahakeun bahwa yakinkeun sapi nu dicandak urang dalam keadaan sehat sakamampuan urang salajengna pincang nu tadi terus dilalakonkeun terlalu kurus atos hamil oge sami atos dinu hamil ada ikhtilaf. Apabila tidak mengurangi daging atau tubuh lain yang dikonsumsi seperti terpotong tanduknya, dikebiri buah zakarnya dan lain sebagainya maka tetap mencukupi dijadikan sebagai hewan kurban. Contoh dikebiri, kenapa itu tidak mengurangi karena keabsahan kurban? Sebab dengan cara dikebiri buah zakarnya, lamun sapi atau domba yang sok sering mendomba itu jadi lintuh, itu malah lebih bagus gitu. Jadi tematak ngagagalkeun karena kasahan kurban. Dilanjut. Waktu pelaksanaan kurban, tah, ya kira mau tadi terus disampaikan. Nah, ayeuna masuk karena alokasi daging kurban. Ya, anu memang sering terjadi di urangnya. Seluruhnya, tah, daging kurban yang wajib atau nadar seluruhnya harus disedekahkan dan diberikan dalam keadaan mentah. Kurban nadar mah. Tadi nadar terus disampaikan.
Bagi mudhohi dan keluarga yang wajib ia nafkahi tidak diperbolehkan memakan sedikit pun. Jadi kangge mudhohi, kangge kulawargina anu wajib dinafkahi tidak boleh memakan daging kurban yang hukumnya wajib dikarenakan azan. Haram hukumnya apabila memaksakan memakan itu, maka berapa suap, berapa on, berapa kilo yang dia makan wajib dia gantikan. Wajib menggantikan itu. Daging kurban sunnah yang wajib disedekahkan adalah kadar yang memiliki nominal menurut pandangan umum, seperti 1 ons daging, saon. Saon dibagikan apa Pak? Saputrako dibagikan saon. Sesana dimakan di keluarga, boleh atau tidak? Boleh. Erang teu gitu pertanyaanna. Ketika berbicara boleh dalam fikih mah gitu Pak. Jadi disampaikan boleh dan tidak, urusan boleh nu dibagikan mangan saon. Dipuncit di DKM, digeresel ke DKM, disisitan ke DKM, jeroanan dibersihin ke panitia, beres sadayana terus dipotongan punten pada DKM daging balik sana berarti karumi pangan pada DKM jeung panitia saon. Kira-kira kumaha jika mau dicirian kurang putrako. Nah, jadi seperti itu Pak. Jadi ketika berbicara boleh. Jadi kan kita selama ini kadang berbicara tuh sepertiga jadi masalah tanya. Sepertiga, baru sepertiga dina pikir mah kabeh rek dibawa bikin saon sah kurban. Ari teh era gitu. Ketika berbicara boleh. Salajengna urang tamatkeun, namun demikian bagi mudhohi dianjurkan untuk makan daging kurban sekedarnya saja dalam bentuk tabarruk. Sakumaha ukuran tabarruk dina kitab Kifayatul Akhyar, dina kitab I'anatul Talibin, dina kitab Al-Bajuri, di situ dijelaskan ukuran tabarruk bagi mudhohi memakan itu ukuran 3 suap dan yang dimakan itu adalah hatinya Pak. Kangen tabarruk ngalap berkah tina kurban anu anjeunna cekap nyandak 3 suap pungkul. Lain ieu mah lolobana sorangan gitu. Di dia ge afdol nama sunnah nama tabarukan wungkul ngalap berkah tina daging kurban nyalira sisanya sedekahkeun. Kok bisa seperti itu? Kembali lagi urang kurban teh naon sih? Tadi pengertian kurban taqarruban ilallah, mendekatkan diri kepada Allah. Lain neangan ayeuna urang hayang daging. Lamun hayang daging mah tong kurban atuh kan capek-capek ka pasar geus beres, tereh-tereh gitu. Selanjutnya status daging kurban yang diberikan kepada fakir miskin adalah hak milik secara penuh, sehingga bagi fakir miskin boleh mengalokasikan daging kurban secara bebas. Sedangkan status daging kurban yang diberikan kepada orang kaya adalah it'am atau hidangan, sehingga hanya boleh dikonsumsi atau disedekahkan dan tidak boleh dijual. Lanjut. Masih ngebahas tadi catatan. Fakir miskin status dagingnya tamlik, jadi dimiliki, jadi hak milik, boleh dimakan, boleh dihibahkan, boleh dijual untuk fakir miskin. Kalau untuk orang yang kaya, status daging itu hukumnya hanya it'am sebagai hidangan, tidak boleh dijual belikan, hanya boleh dimakan dan dihadiahkan. Salami orang dina masalah kurban, berbicara kurban sok sensitif teh kulit kurban. Haram kulitna tong dijual. Tong kulit tumpul atuh da lain kulit tumpul, dagingna mah komo deui gitu. Jadi seolah-olah kita itu fokusnya kulit, komo dagingna. Gitu. Jadi dagingna pun sama, ketika daging itu diberikan kepada fakir miskin, tamlik, boleh dijual, boleh dimakan, boleh dihibahkan. Kalau kepada orang kaya, sifatnya statusnya adalah hidangan, hanya boleh dimakan dan dihibahkan saja dan tidak boleh untuk dijual. Salajengna dina perkawis kulit. Nah, janten kulit yang haram untuk dijual itu apabila kulit eta statusna teu acan dipasihkeun ka sasaha lalu ku panitia langsung dijual. Betul, haram. Sepakat para ulama berdasarkan hadis Rasulullah SAW. Ulama mazhab yang 4 sepakat semuanya haram menjual kulit itu, kulit kurban.
Tapi lain lagi ceritanya kalau kulit itu sudah diberikan dan diberikan kepada orang fakir atau orang miskin, lalu orang miskin itu dijual, maka yang dijual bukan kulit kurban, tapi kulit pamasihan tinu kurban. Boleh dijual dengan catatan anu dipasihan fakir atau miskin. Lamun ka orang kaya mah tetap eta hukumna tidak boleh dijual. Fakir miskin kumaha, kaya kumaha, kan gitu jadi pertanyaan. Yang disebut fakir miskin di sini adalah orang yang berhak menerima zakat fitrah, zakat, zakat fitrah, zakat mal dan lain-lain, itu fakir miskin. Orang yang kaya adalah orang yang tidak berhak menerima zakat. Nah itu disebutkan kategori kaya, sehingga statusnya ketika dia dikasih daging kurban, kasih fakir, kasih miskin, tamlik seterusnya, kasih kaya in'am. Oke, nanti bisa kita lanjutkan di dalam ketentuan hewan yang disembelih. Hewan yang hendak disembelih dalam kondisi normal hayat mustaqirah, sehingga tidak sah menyembelih hewan dalam keadaan kritis karena sakit atau terluka sekira gerakannya tidak beraturan layaknya hewan yang baru disembelih. Nah, ari sapi mah piraku, ari domba mah piraku, hayam kan rumput hayam kageleng ku motor gerepok pan langsung kegerewekan mau peso urang pencit di situ kadahar, begitu kegerepekan langsung dipencit, alhamdulillah kaburu geuningan ieu kaburu kapuncit. Bagaimana hayam anu kitu statusnya bangkai meskipun sudah disembelih, karena disembelihnya dalam kondisi hayat madhbuh. Lamun hayat mustaqirah Bapak, yaitu dalam keadaan normal gitu, sehingga dia mampu bertahan hidup di situ. Lamun hayat mustaqirah mah bertahan mengalami kesaukuran ketika kumaha urang disembelih nyembelih hayam tah, nyembelih hayam hubur-hubugan sabarang menit eta. Tah itu yang disebut hayat mustaqirah. Atau tadi pencit tadi kageleng ku motor antarkeun hubur-hubugan sabarang menit bertahan hidup, nah itu hayat madhbuh. Sebaliknya aya hayat mustaqirah, aya hayat madhbuh, aya hayat mustamirah. Hayat mustaqirah dalam keadaan hidup normal seperti pada umumnya biasa. Hayat mustaqirah, hayat madhbuh saukuran waktu eta sesudah disembelih sabaralami eta hayat madhbuh. Aya hayat mustamirah. Hayat mustamirah sur penjelasan guru pribados pami telepat eta maksimal 1 kali 24 jam. Pami lebih tidinya eta masuk kategori hayat mustaqirah kan itu. Kurang tidinya hayat mustamirah, lebih pendek dari itu hayat madhbuh. Hayat mustamirah, hayat madhbuh rek dipencit rek henteu eta hewan tetap bangke hukumna. Jadi yang sah disembelih adalah hewan yang dalam keadaan hayat mustaqirah. Yang dipotong adalah saluran pernapasan al-hulqum, sareng al-mar'i saluran pencernaan, tempat berjalanan napas sareng tempat berjalan makanan eta anu wajib dipotong. Anu sehingga lamun dua urat eta teu kapotong teu sah sembelihanana. Mata kangge penyembelih kedah memastikan bahwa urat anu dua teu kapotong duana. Catatan penyembelih harus dilakukan dengan sekali nyembelih teh Pak. Punya ganyel ieu mah. Hoy we kieu. Udah bedogna mintul teh urut ngeuretan bawang, urut naon pakai mencit sapi atuh nya. Katambah tekniknya. Nah ini ketika seharusnya bahasan ini sudah mulai berbicara tentang teknik sembelihan Pak. Ngan ku abdi mau dibahas panjang waktu tetapus salapan kirang. Upami ieu dibahas ieu moal ka bagian sesi tanya jawabna. Jantan ieu paketan moal alami teuing, moal begitu dalam dibahas. Ngan paling penting kangge penyembelih Pak punten. Siapkan satu alat sembelihan. Sing maksimal alat sembelihan. Karena apa? Saur Kangjeng Rasul idza qataltum fahsinul qatla wa idza dzabhtum fahsinul dzibha. Di mana-mana engkau membunuh, bunuhlah dengan cara yang baik. Di mana-mana engkau menyembelih, sembelihlah dengan cara yang baik. Yaitu nu disebutkeun sembelihan yang baik, sembelihan yang ihsan, secepat-cepatnya sembelihan, setajam-tajamnya golok. Gitu prinsipnya. Golokna tajam, sembelihannya cepat. Tajam golok anu sesuai standar, minimal standar boleh golok itu dipakai untuk sembelihan adalah sayat kertas. Itu yang disepakati distandarisasi oleh Kemenag. Dan
minimalna bedog anu bade diangge nyembelih teh harus mampu menyayat kertas seret gitu. Pami gitu mangga eta boleh diangge sembelihan. Bilih bade nyobian insyaallah pribadi saya nyandak bedogna. Bilih bade kana panangan mangga. Kana janggot mangga gitu. Insyaallah kana janggot ge rampung teh jeung gado-gado. Nah itu Pak, tampang dan seperti gambaran alat sembelihan. Jantan alat sembelihan itu syaratnya selain tajam tadi, oke alat nu diangge tidak terbuat dari kuku, tidak terbuat dari tulang. Kajen seukeut tapi tina tulang, tapi tina kuku eta teu sembelihan. Selain dari tulang, selain dari kuku, selain dari gigi boleh silahkan. Bari ku hinis ke, hinisna neurak mah gitu. Nah, terus gitu Pak. Jantan eta dina persembelihan teh pastikeun golok anu bade disembelih teh anu diangge nyembelih teh tajam. Kadua pastikeun penyembelih ulah modal kawani kare Pak. Mencit teh ulah modal kawani kudu gaduh dasar ilmuna. Kudu aya sanadna jelas gitu. Nah, aya teknikna supaya si kulit teh teu gunyal-ganyal. Mungkin tiasa ditinggalikeun videona anu kirang ihsan dina sembelihanana sebagai perbandingan. Da upami dibahas mah moal kabahas duwi kadinya. Nah, jantan kangge penyembelih pastikeun kesiapanana, kesiapan alatna, kesiapan ilmuna, baru kesiapan mental. Jadi ulah modal kawani wungkul, ilmuna, alatna, ilmuna heula teras alatna katiluna mentalna. Gitu. Upami teu siap anu eta maka wayahna kajadian jiga ieu. Modal kawani wungkul, bedogna hideung. Ieu sapina weduk, Pak. Banten juga sapina. Aduh. Seperti itu, Pak. Nah, jantan ieu modal kawani wungkul, Pak. Modal kawani daya ilmu. Terus nu kadua rada mending. Tapi ieu ge teu acan masuk kategori ihsan, masih jauh. Oh. Iya pada dasarnya seandainya teknik si pemegang kepalanya tahu harus bagaimana insya Allah Pak. Jantan kangen penyembelih, sanes penyembelih wungkul harus ada asisten pemegang kepala. Karena ketika proses eksekusi pemegang kepala menentukan si penyembelih itu sukses nyembelihnya. Nu gagal sembelihan rata-rata karena itu pemegang kepala tidak paham apa yang harus dia lakukan. Nah makanya idealnya latihan sembelihan mah kedahaya sapina. Insya Allah sesat berikutnya sapina disiapkan orang langsung pencit memeh kurban. Tak mungkin sementawis penjelasan peribaros dicekapkan heula sakitu. Sama masih panjang bahasan kangge sembelihan. Tapangten sekedar contoh upami aya kertas mah tiasa urang contohkeun. Abdi teh nyandak kertas. Kang eta mah bujang-bujang bedog seukeut panu mintul geneurak. Kertas HPS pami aya. Nah. Iya peso patos memakan nyawa. Nah, jantan minimal Pak, standarna minimalna kedah mampu 11 tuntas. Neura karena kertas lama tapi ganeng, kukurusukan jeung ieu nah terapi berarti eta teu acan maksimal segeuna. Mungkin tiasa didangukeun ku Bapak sebentarna. Nah, minimalna mampu 11 kertas. Insya Allah ya karena plastik oke sangeun insya Allah. Nyari bentukna mah teu pikar sepeun Pak. Ngan bisa pada nyobian mah mangga. Nah, terus gitu Pak. Itu untuk alatnya. Ini yang sudah distandarisasi.
kemenag gitu. Janten penting kangge nyembelih minimalna siapkan alatnya sing maksimal, karena tadi Rasul sebaik-baiknya sembelihan setajam-tajamnya golok dan secepat-cepatnya sembelihan. Eta teh antawisna mantan peryogi kurang dipersiapkan. Eta mah sebagai contoh supados engke Bapak janten sate acan nyembelih Pak dites heula golokna ngarulah paineun sapi. Eta mah Rasul anu kitu carana ngasah di payuneun sapi. Terus teh anu muncit di payuneun anu lain itu membunuh hewan kurban berkali-kali dan itu dilarang oleh Rasulullah SAW. Kalasan abdi teu meser janten teu terang pangaosna. Kalasan ieu jenis golokna jenis Hitachi parsa kangge golok naon teh sushi bikin sushi geuningan lauk ieu di Jepang itu pake ngiris aya salah sawiusna. Salah sama sanes kudu nu kieu maksudna mah ngan tajamnya minimal kitu. Teu naon. Ieu mah hanya pangten demo sakedik. Jadi ketika engke bapak-bapak nyembelih teh minimalna teu kada segitu. Janten penyembelih satu kedah memastikan itu mun tiasa nyalira pengasahan bilah. Dan insyaallah seandainya nanti di kemudian hari kita agendakan jantan ada bagaimana teknik mengasah bilah yang baik, bagaimana teknik handling sapi yang baik, bagaimana cara merobohkan sapi yang baik itu seperti apa yang tidak menyakiti sapinya. Salajengna alat kang ngarobohkeunana pribados sangahaja nyandak teh meh jantan contoh gitu nya. Tambangna tong tambang anu plastik Pak. Karena tadi kita harus berbuat ihsan terhadap hewan sembelihan. Tambangna sutra, tapi maksudnya sana sutra murni gitu nya, nilon sutra. Iya tambangna lembut Pak, halus sareng liat. Nah, bilih bade Bapak ngajaran urang tes liat jeung teu di tambang mah. Da ieu pangna salah sawiosna. Kangge jenis tambangna, kangge ngarobohkeun sareng kangge ikatna. Janten teu ku tambang parati komo tambang parati nyuci mah gitu parati ngajemur gitu. Kirang sae, kirang ihsan. Bujeng-bujeng kangge sapi urang oge pan urang dicepeng kan beureuss. Eta kangge disakuan deui teh. Mangga gambil. Salajengna alat safety kangge sembelih, Pak. Minimalna ngangge nu kieu. Ieu sarung tangan anti gores Pak. Jantan sanes urang tuh ulah lelegegan rek mencit wah urang geus biasa. Lain urusan biasa ada cilaka mapan moal karasa ku batur. Maka perhatikeun sebelum keselamatan kesejahteraan hewan, keselamatan penyembelihna. Jantan dina pelatihan sembelihan itu Pak aya disebutkeun satu teknik sembelihan, kedua teknik handling, katilu APD. Jadi APD penyembelih diperhatoskeun. Kadang ngangge sepatu boot sepatu amun boot safety teh anu ngangge naon gitu teh. Ngangge plat gitu janten antisipasi bisi katijek ku sapi. Margi nijek sapi benten sareng nijekna jalmi Pak. Dina hartos kieu sapi mah tetep kitu sapi mah. Mata upami bapak-bapak nyobian sapi sampean ada dijejegan ka sapi insyaallah rahmat Pak ya. Maka salah sawis antisipasina pakai sepatu boot safety. Eta APD-na gitu. Dan masih banyak hal-hal yang lain anu memang ku pribados moal biasa kasampaiikeun dina waktu sayeuna. Tapanten eta mah sebagai bahan gitu nya bahan kangge pencerahan saterus gitu janten anu ku urang kedah disiapkeun berbuat ihsan oge terhadap hewan sembelihan. Gitu. Tah panginten sementawis ditutup wae dina pemaparanana dilanjutkeun kana sesi tanya jawab walaupun waktu saya 5 menit deui kata bu salapan mah pameh bade di langkungan mangga teu naon. Dina pertanyaan dengan satu catatan ulah nanya anu hese.
Tah sakitu catatan Bapak. Mangga bade dikawitan. Habis Pak Ustaz. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terus biasa terjadi Ustaznya nya abdi di harapan, abdi di kebon kaum, membantu hak. Itu rata-rata termasuk kamari di Ustaz. Janten saatosna di peci terus kualitas dipisahkan kepala kaki itu ditampung oleh seseorang tadinya terus terjadi seperti itu. Nah, terus diical kayak angkosnya diamuk operasional aku mampu tadinya itu muka dua anak terus ayah nukia Ustaz terus di pasien sepertiga para mudohi nyungkeun deui Ustaz kawargi cenah abdi bade nyungkeun deui bukan tes garba tes seperti itu tes ageung daging unggul malahan mah bade nyungkeun ada mah sama lawan hiji deui mah nyanak langsung begitu pasihan bagianana nyanak langsung Laras. Eta panggitan mohon jadi itu eta aku duluan sami-sami Kang pertarusan pertama memang itu hampir seurnya di kebijakan dari panitia anu ngajalankeun seperti itu. Upami ningali karena ketentuan tadi kalimatna menjual kulit itu hukumna haram. Lamun mutlak teu acan aya akadna naon. Jantan prosesi seperti kitu teh sapa mendak abdi sependek pengetahuan abdi punten teu sanes bade ngalapatkeun anu nya punten teu pisan-pisan ngan imah sebagai pembanding pantan gitu nya sebagai pembanding berdasar anu kalimat hadis Rasulullah tadi disampaikan bahwa haram hukumnya menjual kulit itu kulit nawatos haram komo huluna komo ditambihan jeung cekerna haram ngajualna tapi ada solusi kan kita harus memberikan solusi itu cukup haram-haram kan gitu kan kumaha atuh solusina nah itulah fikih gitu kan jadi ulah unggul haram ieu teh teu meunang gitu teh naon solusina pikiranna ku sorangan ulah gitu solusinya bagaimana? Nah ini masuk karena kategori manajemen kurban. Nah di dalam salah satu materi pelatihan itu ada manajemen kurban. Nah salah satunya untuk mengantisipasi kumaha carana hukum teu dilanggar ke urang. Tapi eta ge bisa dijalankan ke urang lebih manfaatna misalkan gitu nya. Upami dibagikeun kulitna saha nu ngurusna misalkan kan gitu. Teu tiasaeun komo ukur saciwit capek ngurusna oge keur naon. Nah alternatifnya kulitna, sukuna, kepalana ijab qabulkeun heula. Ari ijab qabul teh akadna dipasihkeun. Misalkan kan di situ ada panitia. Panitia statusnya sebagai wakil ti mudhohi. Maka pasihkeun ka jalmi anu sanes atau panitia yang lain yang statusnya dia itu boleh menjual kulit dan daging dan kulit kepala dan ceker dan lain-lain. Berarti tadi fakir atau miskin. Tapi eta dihareusan heula ku urang. Gitu. Dikiceupan, bisi geus dibawa balik geus dijual. Geus dibikeun. Tah, terus gitu, Pak. Janten ku urang dihibahkeun heula ka seseorang yang mana itu dari jajaran panitia. Tujuanana sanes bade ngamanfaatkeun eta urang teh tapi supaya urang ada keleluasaan untuk mengalokasikannya gitu maka dipasihkeun heula atuh sarua-sarua we cenah eta pan dibikeun ka panitia eta dijual lagi ku panitia keneh-keneh atuh mun kitu mah teu keneh-keneh sabab aya akad di situ nu matak ngahalalkeun jeung ngaharamkeun itu akad Pak analogi sederhana bapak jeung bojo ayeuna ngalakukeun hubungan haram apa halal Pak? Naon bedana bapak jeung ngecer di jalan 500.000 pan sami gitu kene bojo mah sakali-kalina baheula bayarna geus poho-poho acan gitu nepikeun ka ayeuna masih halal kene itu mah ngan saja 500.000 nah berarti haram akad di situ yang main Pak 1 juta itu 1 juta terus seperti itu Pak, jangan dianggap sepele urusan akad. Janten penting akad itu. Nah itu salah satunya. Nah salajengna masih dina pertarosan anu me, mungkin solusi nu kadua anu sok biasa dijalankan di abdi. Sanes kedah kitu, tapi ieu mungkin salah satu gambaran age kangge alternatif. Janten abdi mah sebelum pelaksanaan Idul Adha masuk bagian dari manajemen kurban itu ada BIMTEK Pak gitu. Pembinaan bagi para mudhohi dan bimbingan teknis untuk para panitia
Nah, di situ disampaikan hukum-hukum kurban seperti apa, fikih-fikih kurban seperti apa, ada yang wajib, ada yang nazar dan lain sebagainya. Nah, tos kitu diarahkeun si mudohi teh seberes sembelih kurban diayakeun ijab qabul, anu ijab qabulna eusina mudohi masihkeun hewan kurbanna ka seseorang yang mewakili panitia. Tapi status orang tersebut yang berhak menerima zakat. Jadi dipasihkeun ka panitia gitu. Bentena kurban sareng zakat kieu Pak. Upami zakat mah kan kadang menyeluruh. Misalkan kategori fakir minimal harus 3 orang. Miskin minimal 3 orang dan selanjutnya. Tidak cukup diberikan hanya 1 orang. Lamun dipasihkeun ku amilin. Kan gitu zakat mah. Dina kurban mah boleh diberikan untuk 1 orang. Bade kasih miskin misalnya atau kasih fakir. Sapi hiji dipasihkeun ka saurang. Boleh, Pak. Dina kurban mah ketika tos ijab qabul nu mana eusi dina akad eta hibah masihkeun ka seseorang, sudah selesai proses kurban si mudohi dari mulai pembelian hewan, penyembelihan sampai pendistribusian. Jadi ijab qabul itu adalah pendistribusian masuknya kategori ini. Toh seberes mudohi mah tinggal wih we ka ditu. Da tos beres kurban, tos selesai dan tos disampaikan. Nah, tos kitu lalu asa panitia kan kulitna bade diical, bade dituang ayeuna nyandak dagingna kangge konsumsi, boleh. Karena tos daging nu urang nu panitia. Lamun teu acan aya akad kitu, lalu panitia wawanianan nyandak misalkan 2 kilo, 3 kilo, 6 kilo keur konsumsi, tidak sah dan haram hukumnya. Karena masuk kategori upah itu. Gitu. Nah, kedah urang didinya di nyari solusi gitu, Pak. Kumaha cenah di kamari upami teh mah upami da insyaallah moal ditu insyaallah. Di kamari ngajalankeun kitu insyaallah karena ketidaktahuan mah urang seueurkeun istighfar mugi Allah ngahapunten atas ketidaktahuan urang. Di ayeuna urang perbaiki evaluasi teras we tiap tahun. Da di abi kitu Pak. Tiap tahun teh naon kirangna kamari evaluasi teras we kan perbaikan. Urang mah jalmi biasa anu teu leupas tina khilaf yang salah kan gitu. Keun nu atos perbaiki ka payuna gitu. Nah, eta dina salah satu bagian dari manajemen kurban. Fungsina kangge supaya panitia leluasa mendistribusikan. Upami teu aya akad ijab qabul hibah tadi, punten. Panitia hukumnya haram, tidak boleh memberikan daging kurban ka non muslim, Pak. Sementara kan mun teu dipasihan kumahanya? Nah, solusinya itu tadi. Manajemennya itu salah sawisna eta anu kapan aku abdi sekali deui punten sanes nu kamari nu kudu dijalankeun mutlak haram henteu hanya sebatas pengetahuan abdi wungkul anu abdi awam di dinya dan bisa jadi memang nu ti kamari ge ternyata ada dalilna dan ada yang membolehkan mangga silahkan ieu mah hanya sebagai pembanding saja dina sudut pandang ilmu anu sapendekna ilmu abdi panginten kitu ge atas penjelasan ti guru-guru peribados janten urang upami henteu pan janten fitnah pami teu dipasihan pisah kumahaeun da eta ge tetep warga urang gitu kan kadah sae urang oge hablum minannasna sementara urang lamun dipasihan sementara tadi bakal ngadobrak kana aturan solusina eta nu tadi tos kitu mah bade ka fakir miskin bade ka nu beunghar bade ka non muslim ka samai boleh mangga atau bade dicanak uih kudu masihanana kudu dipasihkeun ku si ieu teh nu tadi ku urang ditunjuk sebagai ana panitia nu keur ngakadan teh dipangul sapi hiji panitia teh bisa nyarek buat aya masing ti popolotot oge wayahna da geus dibikeun cenah milik urang hapek waya 7 ngan taun ge moal diajak-ajak deui mah gitu seperti itu tah eta panten pertanyaan pertama terus anu kadua tadi naon teh upami tos kenging bagian pertiga apa oh iya siap nah upami pertarasan boleh atau tidak nu tadi walaranana yang wajib disedekahkan tina kurban sunat 1 ons. Jadi kadar ukuran ada ukuran harganya. Itu kadang kan berbicaranya boleh. Tapi utamina mah mudahi baca kape tabarukan gitu. Sahuap 2 huap 3 huap. Dugi ka 3 huap Pak, tabarukan mah sana sabu citreukna gitu. Saya nyari huntu gitu. Tapi boleh juga mau sepertiganya mangga ari kurban sunat mah
Misalkan kebijakan dari panitia umpama tos diakadan tuh urang sapertigana pasihkeun boleh silahkan. Ngan sae nama da sakitu nu tos kurban mah tos tong mikiran di daging kurban. Tapi nya di satu sisi lain abdi kedah hoyong gaduh ka emut ka kulawargi abdi. Kumaha atuh lamun kurban nadar sementara hese aya meneangan kurban sunat teh deui. Dikhawatirkeun kurban urang kurban nadar anu mana borokeun kangge nu sanesna kangge nyadarkeun haram uangna. Maka solusinya tadi akadna di ijab qabulan setelah beres sembelihan ijab qabul akadna masihkeun tos beres kitu mah boro-borokeun sapertiga leuwih tina sapertiga dibikeun deui kabeh ku panitia geus loba teuing di panitia mah pek we keur mudohi tah bagikeun keur nu tujuhan teh tujuh tah sapi hiji teh bagikeun pek deui mudohi kumaha kurbanna sah da tos dipasihkeun tadi eta mah daging kurban pamasihan ti panitia gitu. Nah, terus itu Pak. Jantan ketika berbicara boleh mah boleh, tapi ngan meureunna kurang didinya ada kebijakan-kebijakan anu perlu kurang dipasiehan penjelasan di situ. Nyata eta mah di ranahna tentang taqarrub ilallah tadi. Dalam dibahas mah taqarrub ilallah eta sapanggungeun eta teh Pak. Nah, gitu. Jantan mudah-mudahan walaupun ti abdi teu puas sehingga Bapak kayak tiasa narosan di kanu sanes aya perbandingan nambih pembedahan ilmuna luar biasa. Ternyata penjelasan abdi misalkan teh lepat abdi diantos Pak. Diantos insyaallah abdi ngantos koreksina insyaallah ditampi. Tak kitu panginten kangge dua pertarosan me. Hapunten bilih kirang naon memuaskan pertarosanna. Hapunten. Aya mangga. Kat perkawis buruh kanu mencit Ustaz. Itu ada ketentuan ini mah zakat mah sekian persen gitu Ustaz misalkan gitu. Mohon. Itu misalkan setiap mencit sapi kudu sakieu ya. Sementara ketika sudah terjadi kemasakan mah ngawitan kan ngalalanya heula mempersiapkan keluarga teh agar terbiasa yuk berkurban gitu. Betul. Awalan mah nya heula awak kasih teuing gitu. Nah, gitu. Mangita kanggo edukasi oge. Laras. Nah, itu apakah ada ketentuan kanggo masihan kanggo anu mencit teh berapa dari berapa gitu ya. Ketentuannya berapa persen berapa. Iya. Nah, untuk itu ketentuannya uruf teh adat kebiasaan. Di urang biasana sabaraha, misalkan di Ranca Ekek, misalkan di Jelebong biasana sabaraha. Lamun temah harus ada upah gitu nya. Nah, jantan eta kembali ke uruf dina hartos teu aya ketentuan anu pasti dina aturan syariat dina hartos. Kalaupun misalkan semuanya sukarela teu wajib mayar da eta mah. Da ibadah. Ngan piraku we meureunnan gitu. Jantan eta mah kembali lagi ke kebijakan dari mudohi, kebijakan dari panitia Pak. Jantan berbicaranya kebijakan di situ bukan aturan syariat, tidak ada ketentuan harus berapanya nominal gitu. Sapangetahuan abdi, bilih-bilih ternyata memang ayang kita dalilna abdi teh terang gitu teh bilih gitu. Ngan abdi mah teu acan mendakan aya sekian persena teu acan mendakan. Gitu. Itu mah lebih ke uruf wae, kebiasaan nana biasana sabaraha dan itu pun mangten sifatnya kebijakan gitu. Tah eta Pak. Nusana semangat. Itu habis syukur kene ieu teh. Bentar. Enggak. Mangga rasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Meneruskan tadi pertanyaan penjelasan tadi banyak pertanyaan itu masalah ijab kabul. Betul. Jadi kan kata Bapak ijab kabul itu dilakukan penyerahan tuh setelah hewan potong. Betul. Kalau misalkan ijab kabulnya sebelum hewan potong itu gimana? Ya, siap. Misalkan sehari sebelum. Betul. Ya. Oke. Kumau pemain ijab kabul sebelum dipotong. Itu statusnya upami ijab kabul misalkan ka panitia. Statusnya panitia sebagai wakil dari si mudohi Pak. Statusnya teh janten teh acan masihkeun hewan kurban. Lamun teh mah akada masihkeun misalkan. Pajengan abdi masihkeun hewan abdi domba nu abdi ieu kangge kurban. Nah, pan teu acan kurban. Janten statusnya panitia itu sebagai wakil. Wakil ti mudohi. Janten teu acan masihkeun hewan kurban gitu. Hanya sebagai wakil we. Wakil ti mudohi si panitia teh gitu.
Kan upami tos disembelih mah upami tos dipasihkeun tos hak milik si anu ngobulna kan gitu. Misalkan si A anu kurbana ijab qabul sareng si B penerima, suruh si A beres disembelih teh, ieu mangga hewan kurban itu dipasihkeun kangge anjeun ditampi ceuk ieu teh, maka hewan jadi milik ieu hewan kurban. Upami dipasihkeun akadna tapi sebelum pemotongan hewan kurban, maka nu kurban sanes mudohi nu tadi. Tapi panitia nu kurban. Berarti situ, Pak. Janten nama akadna tapi akadna sedekah sanes akad kurban gitu. Da ari kurban man disebutkan kurban setelah dipotong. Janten upami akadna aya ijab qabulna sebelum dipotong, tapi akadna masihkeun nu dipasihkeun sanes hewan kurban, tapi masihkeun doma hirup, maka begitu disembelih anu kenging nami na eta hewan kurban itu bukan si modohi anu tadi data acan jadi modohi, tapi si orang anu tadi. Seperti itu, Pak. Eta dina akad seperti akad pami kitu teh gitu. Upami akadna masihkeun, tapi upami akadna kieu mah marsa abdi bade kurban, ieu abdi nyanggakeun hewan kurban nu abdi ka panitia teh. Jatuhnya panitia yadul amanah sebagai pemegang amanah dari si mudohi, statusnya sebagai wakil dari mudohi. Terus gitu, Pak. Ketika disembelih tapi teu aya ijab qabul, sah apa kurbanna? Sah, tetap sah, tidak ada masalah itu. Gitu. Bade aya ijab qabul salah-sama tos disembelih teh, bade ijab qabul sah kurbanna teu aya ijab qabul ge sah. Nu bentenna mah upami teu aya ijab qabul, panitia tidak boleh menjual kulitnya, menjual cekernya, menjual kepalanya, lalu ngambil daging untuk konsumsinya dan lain-lain. Kitu unggul, Pak. Janten aya keterbatasan gitu maksudna mah. Jadi telaluasa. Seperti itu Panganten Manawi. Atau sadayana? Mangga lajang ya, Pak, mangga teu sawios. Mangga. Naon? Mereka mana, Pak? Kurban. Naon terus? Itu teh yang nuntun teh apakah yang punya? Apakah Wakil. Yang jadi ketentuan hewan itu bisa jadi nadar atau tidak itu karena ucapan si orang yang punya. Upami anu nuntun mah aya nu naros misalkan teh kamana nuntun mah teh keur kurban lainnya tapi eta teh batur gitu. Teu eta mah, Pak. Teu eta mah insyaallah. Misalkan pasali mau kurban. Mohon. Cara datang Hewannya yang bawa saya. Mohon. tanya Pak Ada yang nanya Pak Yoga. Malam ke mana? kurban. Kurban. Kan hewan kurban. Mohon. Nah, eta Henteu. Mohon. Da anu dihitung mah niat anu mudohi, anu bade kurban nya itu gitu Pak maksudna. Sareng nu ngawalarna si mudohina ari nu ngawalarna batur mah henteu. Henteu janten nadar. Kitu ge pan aya ikhtilaf itu teh. Kumaha atuh urang sulit tiasa oge urang ngambil tos we urang nyanak ngambil pendapat anu lebih ringan kangge urang mah teu acan paham yang menyatakan bahwa itu teu masuk nadar kangge anu teu paham mah gitu eta. Tapi urang mah kantos paham namanya janten nadar urang. Hanya Kang Haji urang teh jadi. Ente gitu jantan urang saya kenging ilmu gitu. Jadinya. Bisa teh kabagian daging. Terus kita eta panten penjelasan apa? Nah, aku abi itu hiji deui. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, di peribados mah berdasarkan pangintennya ninggal karena waktos gitunya makin ka dieu makin ka dieu. Entah karena ku teu kasiwer, entah karena ku kasibukan ataupun kariwuhan dina pengelolaan. Mohon. Nah, ayeuna seueur nya penyembelihan teh diserahkeun ka jagal gitu. Pengersanya. Mohon terus. Nah, rata-rata pamenu tinggal gitunya si jagal ieu teh wallahu alam gitu. Makanya kada naroskeun sakantenan sareng syarat penyembelih gitu. Betul. Syarat penyembelih teh naon wae gitunya tak ketika itu dilakukan ku jagal
sehingga tidak memenuhi syarat kitu sari eta hukumna teh apakah halal ataupun sahde gitu teh. Mohon. Syarat penyembelih 1 Islam, 2 tamyiz, 3 belakang sempurna. Islam. Jagalna Islam apa henteu? 1. Kedua tamyiz, terus hidang berakal sempurna katiluna. Naon tadi teh? Berakal sehat laras. Nya. Tah jadi 3 syaratna. Dina hartos bade ku jagal ke bade ku saha ketika tos terpenuhi anu ieu sekap. Tapi ada tapinya. Nah, jagal itu paham enggak tentang sembelihan? Kan gitu, Pak. Kalau dia paham tentang fikih sembelihan, sah sembelihannya. Lamun teu paham dina hartos mencit lagi asal-asalan, walaupun ieu tos terpenuhi, ada syarat anu lain anu tadi, nyata ilmu tentang sembelihan itu, nah, tiasa janten teu sah. Atau paling tidak walaupun sah aya kalimat atau kategori tidak ihsan. Nah, misalkan adabna nyembelih teh kumaha, ieu mah kan asal kita nyembelih teh misalkan. Kan eta teh upami kadah saya-sayana mah Pak adab-adab sembelihan teh. Si penyembelih itu jangan terbuka auratnya. Ari sah masing dibubuligir ge ngan makruh gitu. Jadi teu aya etikana gitu. Sementara orang bade ibadah itu teh. Jantan si penyembelih teh kantanan upami bade apik mah penyembelih teh harus punya wudu pada nyembelih teh. Kantanan mudohi mah gitu. Penyembelih oge pami pada nyembelih teh kerah punya wudu, pakaiannya menutup aurat, jaga akhlaknya, perlakukan hewannya dengan baik seperti itu. Jadi ketika berbicara sah atau tidak tergantung jagal itu sendiri, Pak. Bisa sah dan juga bisa juga tidak gitu, seperti itu. Tergantung cara anjeunna memperlakukeunna. Paham atau tidak tentang fikih sembelihannya. Minimalnya upami nu sangat awam tentang itu, walaupun dia pengalaman untuk sembelihan, minimalnya mah adabnya bakal hilang. Nah, seperti itu, Pak. Sehingga teu salit hasil sembelihan jadi bau. Kadang-kadang eta teh leungit adabna, teknikna dan lain-lain. Terus gitu. Eta panten sementawis apa? Upami perkawis Islam ieu mah nya Islam umum gitu nya. Ya. Contoh Islam tapi sholat tara gitu. Leres, jantan eta maka sur tadi aya syarat sah, aya adabna. Ari kadar syarat sah masa kadar berkecukupan mah cukup gitu. Islam dengan Islam. Nya, bade salat banteu ge cukup. Tapi abdol mana dipencit kuno tara salat jeung dipencit kuno sok salat komo ajengan mah. Takeun gitu. Oh gitu. Kudu ku ajengan. Dina hartos ajengan di dinya teh ajengan tentang fikih kurban, tentang sembelihan gitu punten. Nah kadang-kadang paham kan gitu. Dina hartos mah gitu. Jadi kan aya spesifikasi masing-masing gitu Pak kan. Kan model ieu ge dokter gigi, dokter hewan, dokter naon. Da teu setiap ajengan oge bisa mencit ajengan kade. Tong dipaksa ku pada ieu mah ajengan sok ku ajengan kumaha mun pas ningali darah ngadeg-deg eta gitu. Kan teu sadayana. Tah, janten maksud di dina ajengan di situ ajengan tentang sembelihan di situ. Yang berpengalaman tentang sembelihan disertai dengan ilmu fikihnya. Gitu Pak. Janten urang oge harus ada kehati-hatian dina sembelihan teh. Ada adabnya anu tadi bisa ngaleungitkeun kana kaafdolan. Kan kadang jalmi teh kitu sok hoyong-hoyong tereh kitu nya. Hoyong tereh. Jadi padahal surabdi henteu kudu tereh, nu penting mah sesuai syariat gitu. Sanes terehna geuning cenah tadi kan kudu nyembelihna kudu sakali, maksud sakali tah bilih gagal paham ya. Maksud sakali dan sembelihan teh Pak henteu diangkat heula gitu. Sebab sakali teh ari kitu mah kana mun diangkat heula hayang disembelihkeun teh kadua kalina bangke eta gitu. Memang idealna mah begitu sret potong sadayana uratna eta afdol nama. Tapi dah teu kudu kitu oge kitu nya. Da urang ngunda-ngunda hayang kitu akhirna lawaran entong. Desud tadi teu cukup modal kawan nih. Itu mah pengalaman jam terbang kengeu berjalan gitu. Tong ujug-ujug pernah ningali batur ngan sakali urang kayak nurutan kumaha mun teu rampung eta urang gitu. Pan malah jadi batal cilaka. Kang urang mantap. Misalkan beres urang tos cekap tong moka diangkat. Makana perlu ada asisten. Si sembelih teh anu ningalikeun.
Cek urang mah tos pegat, bilih cek nu dipayun ternyata teu acan gitu. Tah maka seteu acan yakin urang urat eta beres tong ka diangkat bedogna. Nah masih kategori sakali keneh gitu teh Pak. Tah gitu. Dina sembelihan teh. Cekap? Hiji deui, nah hiji deui. Dua ewang. Mangga. Dua ewang. Mangga. Nu kadua pengantarnya ieu mah masih naon namina teh menjadi salah satu pertaruhan di masyarakat. Leres. Perkawis kurban. Aya sanggutna oge sareng akikoh. Naon leres. Naon ieu teh cenah kurban heula apa akikoh heula cenanya. Leres. Cenah akikoh mah niatna akikoh heula. Leres. Nah itu Ustaz. Siap. Pertaruhan anu sae nya memang leres itu teh di masyarakat memang seueur pisan berkembang tentang pendapat atau pertanyaan seperti itu. Cenah ketika ditaros teh bade kurban, aduh sanes teh hoyong kurban, abi mah teh acan akekah gitu kan. Tungtungna teh kurban henteu, akekahna ge henteu gitu kan. Nah, bagaimana hukumnya? Orang yang belum akikah sah enggak kurbannya? Sah, Pak. Karena akikah dengan kurban beda masalah. Beda masalah, Pak. Beda struktur hukumnya beda. Konstruksinya beda. Memang kriterianya hewan kurbannya hewannya sama, antara kurban dengan akikah itu sama. Tapi ada perbedaan. Perbedaannya kalau akikah bisa kapanpun, dimanapun. Upami kurban mah tangtos waktosna. Nya tadina sasi haji. Sasi haji gen teu sasasi, mengopat dinten ti kaping 10 di kaping 13. Tah eta dina kurban akikah mah pan tiasa sasih naon wae. Salajengna akikah mah seumur hidup sakali. Ari kurban mah setiap tahun sunahna teh. Pan sok aya geuningan, Pak bade kurban alhamdulillah mah atos ti payun, iraha ti payun tah ti payun pisan gitu. Pas beres Gitu. Janten kurban mah satahun sakali, tiap tahun Pak aya kesunahan kurban. Upami akikah kan seumur hidup sakali. Tah bentana mah kitu unggul. Gitu. Da lain-lain nama sami tamatak sok dianggap dihijikeun teh seolah-olah sami hukumna teh padahal kurban-kurban akikah-akikah. Terus gitu. Eta dina janten upami narosna apakah sah enggak ketika kurban tapi sebelum akikah atau mana yang didahulukan akikah dulu apa kurban dulu kan gitu. Tergantung kapan bertanyanya. Lamun narosna dina bulan haji bari tanggal 10 jelas kurban. Gitu. Dibandingkan ekah sabab haji mah terbatas waktosna. Upami sebelum bulan haji sebelum tanggal 10 sampai tanggal 13 sudah jelas ekah heula da bade dikurban diheulakeun ge di dinya mah teu sah kurbanna. Bujeng-bujengkeun benten hari dina hari yang sama dina tanggal yang sama teu acan melewati waktu yang cukup dipakai khutbah dan 2 rakaat salat panjen teu sah. Terus gitu Pak. Cekap? Oke. Ya Pak. Enggak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ustaz pencerahanna. Enggak. Adil dua ewang. Ini kaiji Pak Ustaz tadi kan nyambung dari pertanyaan dari Pak Ustaz Didit dari Pak Tatang bahwa selama ini mungkin di daerah saya juga dan di sini juga jadi akad itu kan sebelum Pak ya. Iya. Nah itu tuh jadi saya mau pertanyaan juga Pak. Di sini saya searching Pak di Google. Iya. Pahala yang berkurban itu ada 14 Pak ya. Iya. Salah satunya bla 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 gitu Pak. Nah kan selama ini itu ternyata salah Pak. Akadnya itu sebelum, harusnya kan setelah dipotong Pak. Nah itu pahalanya kan untuk panitia, kata Bapak tadi kan Pak ya. Nah itu gimana Pak hukumnya? Ya. Karena ketidaktahuan apa tetap mendapatkan si 14 poin ini, Ya. apa 14 ini otomatis untuk si panitia ini Pak. Siap. Terus yang kedua Pak, misalkan saya kurban, saya tuh punya istri anak 2. Nah 1 kambing itu hanya untuk saya, apa tahun depan atas nama istri saya, tahun depannya atas anak saya. Nah mungkin itu aja Pak pertanyaannya. Ulah anu ros deui engke mah bisi hese deui. Pertarosan anu pertama tadi bagaimana hukumnya lamun akadna sebelum disembelih begitu kan? Ya tergantung akadna Pak. Akadna masihkeun apa naon gitu sebelum disembelih teh. Upami akadna nitipkeun Surabi tadi maka status panitia sebagai wakil moal leungit pahalana
Dan kurban mah tetap mudohi sanes panitia. Ngan panitia statusnya hanya sebagai wakil saja, bukan penerima kurban. Janten panitia kewenangannya terbatas. Anu tadi teh haram ngajual kulitna, haram ngajadikeun daging eta buat konsumsi dan lain-lain sebagainya. Kitu maksudna kurban mah tidak ada masalah. Bahkan teu aya akad oge teh janten masalah, Pak. Tiba-tiba nuntun doma we cangsang we di dinya ditalian leos we ka ditu. Taya akad taya naon. Ku panitia teh pasti lamun doma anu di dieu tah dipencit meureun geresel we dipencit ku panitia teh. Sah henteu kurban anu kitu, sah, Pak. Sah. Wah, cilaka eta mah. Janten dina hartos tadi masalah aya akad mah aya ijab qabul anu kedah dipasihkeun mah itu alternatif. Sekali lagi alternatif supaya ada keleluasaan buat panitia. Kitu wungkul. Itu mah hanya kitanya kan nyari solusi tina keterbatasan-keterbatasan anu tadi, sementara geningan di lapangan dengan keterbatasan itu kita membentur larangan-larangan syariah gitu kan. Berarti abdi berusaha memberikan solusi kumaha carana kebiasaan tetap berjalan tapi henteu ngadabrak syariat seperti itu. Jadi solusinya beres dipotong sok akad pasihkeun kanu panitia anu memang terus ditunjuk. Janten aman weh keterbatasan itu jadi panitia laluasa gitu maksudna mah. Adapun masalah sebelum motong, biasanya akad sebelum motong itu kita menitipkan ke panitia akadnya tuh. Maka sah enggak atau gitu? Sah. Surah biga tadi teu aya akad eta ge sah kurbanna. Ngan lamun aya akad panitia statusnya sebagai wakil dari mudhohi. Maka panitia tidak boleh sembarangan semena-mena membikin aturan karena ada batasan-batasan tertentu kalau panitia hanya sebagai wakil. Dilarang ngajual kulit, dilarang ngajual kepala dan sebagainya. Kan gitu nu dipertaruhkeun tadi. Dilarang teh karena memang itu statusnya si hewan itu masih status teu acan jelas kepemilikanana saha. Ari kitu mah tos dipasihkeun ka panitia ka seseorang ku urang panitia terus ditunjuk. Pan tos janten milik si A. Ku si A teh geus sudah tadi geus meunang ngolingan pan eta mah jadi ulu panitia we. Heg diical boleh tah eta maksudna mah. Janten sanes kedah kitu teu kitu ge teh janten perkawis ngan lamun teh mah sakumaha biasa teu aya akan eta lalu nyorang larangan-larangan itu maka wayahna panitia upami dina konteks anu tadi larangan itu dilanggar berarti kan tiba karena keharaman gitu unggul. Janten teu aya masalah selama bade aya urang akad aya nitipkeun ka panitia sebelum disembelih teu aya akad deui tos disembelih teh janten perkawis. Moal leungit pahala anu serba tadi 14 moal. Wah, anu kadua perkawis naon tadi teh hilap deui. Misalkan kurban Pak tahun ini. Oh iya betul siap. Oke. Nah, itu tadi madhab Syafi'i yang kita bicarakan dan madzhabul arba'ah yang 4 seperti itu. Jadi 1 ekor kambing adalah untuk 1 orang. Tidak boleh lebih dari itu. Dan tidak bisa dan tidak sah hukumnya kalau kambing. Sapi untuk 7 orang, tidak boleh dari itu. Seperti itu. Nah, bagaimana kalau saya kurban tahun ini atas nama saya dan keluarga saya? Maka kurbanna terjadi atas nama keluargana. Gitu. Nah, itu mah harus personal, perseorangan. Jadi tiap tahun gantian atas namanya. Kan cenah aya hadisna Bismillahirrahmanirrahim hadza min Muhammadin wa ali Muhammadin kan gitu wa min ummati Muhammadin eta pan Rasul cek urang mah kieu ya Allah ieu kurban abdi sareng kulawarga abdi sareng umat abdi kan gitu itu doa Rasul hadisnya sahih atau tidak sahih Pak ku pribadi matak nyandak kitab ku peribados ngahaja ieu kitab anu memang diangge di kalangan nu lain oge Bulughul Maram. Mungkin Bapak pernah mendengar kitab ini. Di sini dijelaskan nah, ayat bahwa di sini Rasul membaca doa anu tadi Bismillahi Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa min ummati Muhammadin. Tsumma dhahabihi. Nah, gitu kalimatnya. Nah, ieu teh
hadis anu diriwayatkeun ku Siti Aisyah. Janten hadisna ieu. Nah, ngan ulama mazhabul arba'ah memaknai hadis ini yang Rasul hadiahkan, yang Rasul atasnamakan di sini bukan atas nama ketika proses kurbannya, tapi pahalanya. Ari pahala mah boleh, Pak. Bapakna kurban atas nama pribadi. Ngan cek bapak teh kieu. Ya Allah, pahala nu ku abdi dihadiahkeun kangge keluarga abdi, kangge sepuh abdi, kangge guru-guru abdi, boleh, Pak. Jadi pahalanya mah boleh. Sebagaimana ini hadis dasar hadisnya, dalilnya yang tadi referensinya di sini. Tapi untuk praktek pelaksanaan kurbannya, 1 ekor kambing hanya untuk 1 orang. 1 sapi hanya untuk maksimal 7 orang. Berdasar hadis Rasul bahwa di situ sahabat berkurban dengan Rasulullah SAW di tahun Hudaybiyah. 1 ekor sapi untuk 7 orang, 1 ekor onta untuk 7 orang. Itu dalilnya yang membatasinya, Pak. Nah, jantan gitu. Ada ikhtilaf itu dalam tafsir hadisnya. Tapi ulama-ulama khususnya mazhab Syafi'i berkesimpulan dengan hadis-hadis yang tadi bahwa kurban 1 ekor kambing, 1 ekor domba hanya untuk 1 orang. Adapun hadis yang tadi korelasinya adalah dengan pahala kurbannya. Pahala kurbannya mah boleh. Cekap gitu, Pak. Ya. Nah, itu Bang tadi. Bagi Pak Agus ke sekeluarga teh kenging pahalanya banyak. Kenging. Sanos, No. namina nyalira. Mohon gitu. Seperti itu. Kenging Pahala kurban mah kenging. Lamun ku bapak dihadiahkeun gitu. Cek bapak teh nah hate teh, ya Allah, ieu pahala kurbanna kangge abdi, kangge kulawarga abdi, sepuh abdi, wargi-wargi abdi, PDKM. Bapak PDKM kangge pahala gitu. Terus itu pahala mah boleh gitu, Pak, dihadiahkeun dina hartos, pahala mah boleh, silakan gitu. Adapun sapi nama atas nama 1 orang. Gitu. Cekap. Haji pengen harus wios. Oh, wios pisan mangga ngan ulah nu hese surab di oge. Ini ada pertanyaan ya. Mohon. Yang pertama kan Haji sempat bilang tadi amal, kita punya amal tapi tidak mempunyai ilmu, itu kan tidak pasti amalnya ditolak. Itu pertanyaan 1. Yang kedua, misalkan saya mau kurban harus melalui akad. Nah, akad itu dengan berjabat tangan apa gimana? Terus misalkan yang mau kurbannya ibu-ibu, masa harus berjabat tangan kan sama bukan muhrim. Betul. Nah, yang ketiga, misalkan yang saya sempat dengar gini, misalkan seseorang mau kurban di hari pertama, bukan hari pertama apa ya, 10 hari atau 12 hari teh nggak boleh potong rambut itu benar? Iya. Udah sampai itu aja. Siap. Ini 3 pertanyaan. Ya. Pertanyaan pertama, aduh habis sok lemot itu otak teh. Kudu hiji-hiji narosna. Balikan deh pertanyaan pertama, memang jelas bisa salah ngajawab. Oh, amalnya, amal berkurban tapi tak ilmuna gitu. Beramal tapi tak ilmuna. secara umum. Oke. Betul. Ya, sudah pasti ditolak, Pak. Sudah jelas itu hadis ya, yang berbicaranya hadis Rasul. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbalu. Setiap amal yang tidak disertai dengan ilmunya maka amalnya ditolak dan tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kumaha atuh urang ya? Misalkan anak berbuat sesuatu tapi orang tegaduh ilmuna misalkan. Sudah jelas dari amal itu, dari perbuatan itu kita tidak dapat pahalanya. Tapi kalau memang itu bentuknya kebaikan, kita dapat pahala dari niat baiknya, seperti itu. Nah, praktek nama tuh tekeng pahala ada salah gitu kan. Badai di buruhan kumaha pan salah gitu. Bapak misalkan miwarang seseorang titah ngabangun bumi, hari pek teh pas dibangunkan, kalau dibangunkan masjid kan pasti mau diburuhan Bapak. Nah, itu seperti itu maksudnya ilmunya di situ. Maka penting kangge urang belajar ilmunya semampunya, Pak. Di situ semampunya. Ari tos diajar teu bisa wae Allah, tapi da diajar mengeureuh ya abdi. Kayak pahala eta mah insyaallah. Jadi ketentuannya belajarnya bukan bisanya. Nah, itu yang pertama. Nu kadua naon pada kira tadi teh? Ijab qabulnya. Nah. Iya. Disebutkan ijab qabul tidak mesti jabat tangan, Pak. Juga nikah meureun. Ya. Misalkan kemarin kayak jakatnya banyak. Ya. Ya. Ya, itu mah tidak jadi syarat sah. Tidak jadi syarat sah. Henteu jabatan tangan gitu jadi masalah.
Seandainya ijab kabul harus jabat tangan, bagaimana sahnya Bapak jual beli di online, Pak, coba. Jabat tanganna kumaha bayangkeun. Zakat lewat transfer. Atau zakat lewat transfer, kurban lewat transfer. Jantan jabat tangan tidak jadi syarat untuk sahnya ijab kabul, tidak, Pak. Nu penting mah nu ngajabkeunana harita, nu ngobulna ge teu aya nolak sekap dina hibah mah. Gitu. Jadi teu kedah jabat tangan itu mah adat kebiasaan di urang sapertos kitu. Parasina nikah we, pan di urang mah sasalamanana kieu. Pan di batur mah anu kieu geuningan. Kan beda-beda. Tah, aya oge dengan cara-cara yang lain sapertos kitu. Jantan eta mah mau ada jabat tangan atau tidak teu jantan perkawis dan nu penting mah ijab kabul. Ari ijab berenanti si pemberi, kabul ti si penerima sakitu unggul. Tah eta sebatna akad. Tidak harus ijab kabul, ada jabatan tangan dan tidak jadi persyaratan itu. Katilu tadi tenang? Sunah memotong teh. Oh iya, sunah memotong. Oke. Nah, itu hukumnya sunah. Dimulai dari kapan? Dari masuk tanggal 1 Dzulhijjah sampai proses sembelihan. Dugi kadinya maka ada larangan yang status larangan itu hukumnya makruh. Jantan makruh kangge mudohi anu ngamaksan bade kurban sudah masuk bulan Dzulhijjah sampai pelaksanaan pemotongan hewan kurban makruh hukumnya motong kuku, motong rambut, itu makruh. Jantan misalkan teu kumaha abi mah geus teu kuat darurat mun teu dipotong teh mata klieur rambut geus panjang teuing, mah ngapotong kur makruh unggul. Jika nuang peuteui gitu. Nah, gitu, Pak. Eta mah statusnya hukumnya sunat menjaga menahan diri teu memotong kuku, memotong rambut. Ketika dilanggar statusnya makruh sanes haram. Da hukum asalna ge pan sunat. Sanes wajib, lamun wajib ketika dilanggar haram. Ari sunat mah ketika dilanggar makruh jatuhnya. Terus itu. Cakap Bapak. Eta ge mudohi tadinya. Eta ge kangge mudohi, panitia mah teu kedah gitu. Nah, jantan solusina kangge mudohi bilih misalkan 10 hari tegiat maka sebelum masuk tanggal 1 Dzulhijjah bebersih heula, motong kukuna, motong rambut. Nah, rambut nu di mana wae eta teh makruh hukumna. Nu di luhur, nu di dieu, nu di gigir di mana-mana eta makruh gitu hukumna. Terus kitu. Cekap sadayana atos. Alhamdulillah ya. Atos. Bonus Pak. Mengenai memotong hewan kurban, apakah ada ketentuan arah? Betul. Siap. Nah, sunnah, lagi-lagi sunnah, Pak. Sunnah ketika menyembelih harus dihadapkan ke arah kiblat. Caranya lambung kirinya ada di bawah. Jantan si Malik nate ka kidul. Kan upami mayit mah kan mastakana ka kaler. Jalmi mah upami sembelihan mah kepalana ka kidul. Terus gitu. Karena apa? Seueur hikmahna salah sawisna mempercepat pengeluaran darah sehingga mempercepat keluarnya ruh gitu. Sunat hukum. Kiblat itu leher berarti ya? Yang kiblat itu badannya, Pak. Belakang ini. Ya. Leher itu tidak harus. Jadi yang ketentuan itu badan hewan itu. Leher nama bisa bade kakiblatkeun mangga, bade ditengadahkeun oge mangga tiasa. Gitu. Sapertos urang nuju salat kan anu wajib menghadap kiblat itu bukan kepala, tapi badan urang. Gitu. Ari kepala mah pan boleh ngalieup, sapertos urang maca salam kan sunat ngalieup, berarti menunjukkan kepala mah tidak wajib menghadap kiblat, tapi sunnah mah menghadapkan kiblat, tapi boleh dan tidak membatalkan sholat ketika kepalana dipalingkan ke kiri dan ke kanan, terus gitu. Tah begitupun dina sembelihan yang harus menghadap kiblat itu adalah badannya. Anggap mun jalmi memeureunna tah bagian muka badanna, bagian depan badanna gitu. Adapun leher mah nya sakitu we heula. Abi membatasi pertanyaan karena dikhawatirkeun aya pertanyaan anu abi teu tiasa ngajawab. Nah gitu pangintenan pamitos dianggap cekap hapunten sakali di hapunten kasadayana hapunten bilih tina pemaparan abdi teh ternyata kirang naon teh kirang sesuai itu mah tos jelas semata-mata tina kabodohan abdi tina kakhilapan kaalfaan abdi keterbatasan ilmu abdi
henteu mutlak nu disampaikan ku abdi mutlak benarnya tidak Pak. Bahkan abdi berharap bapak-bapak tiasa bertanya lagi kanu langkung ahli dina urusan ieu supaya ilmu nu ku bapak disampaikan ternyata benten sareng abdi hoyong dipasihan terang. Mungkin itu jantan tambahan ilmu kangge abdi gitu. Jantan abdi teu mastikeun naon disampaikan semata-mata hanya sebatas kemampuan anu ku abdi kapelajari di alim karena ageng tanggal walarna. Eta mah hanya sebatas anu kauninga ku abdi sapertoskeun kitu, anu ku abdi sampaikeun ana pangintenan seueur lepatna pasti eta kaluar tina kabodohan. Upami aya saalit-aliteun anu laresna eta mah kaluar tina ilmu Allah anu mudah-mudahan urang tiasa ngamalkeun, urang tiasa ngamanfaatkeun, utamina Allah masihan pertolongan ka urang sadana sehingga urang tiasa ngajalankeunana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Pangintenan ti pribados sakitu nu saduniakeun kirang langkungna sakali dina data wakuf anu kasuhun tina cariosan bilih aya nu teu raos tina cara nyampaikeun bilih anu teu merenah hapunten mohon maklum mohon mafhum kasadayana. Hadanallahu yakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.